Alhamdulillahirabbil alamin alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Bapak Ibu yang saya hormati, wabil khusus Bapak Camat dan Rengrengan, juga Bapak Kades semuanya yang ada di Kecamatan Pamengpeuk, Bapak Kapolsek, dan tidak lupa para ustadz, para mubalik, majelis ulama yang cukup mensupport acara ini. Dan yang paling luar biasa adalah ibu-ibu, bapak-bapak, semua yang hadir di tempat ini adalah orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya tidak berharap kalaupun nanti semua warga Pamengpeuk ngaji kabehanana poe ieu da moal kalebetkeun. Kebayang berapa juta, berapa ratus ribu kalau seandainya semua hadir. Tapi Allah pilih. Kita tidak bersyukur bagi yang tidak hadir, tapi mereka tetap mensupport kita, mendoakan untuk kita semuanya. Itu yang paling pokok. Kemudian yang kedua, bapak-bapak, ibu-ibu, dipertemukannya kita di tempat ini sebetulnya tidak ada niatan apapun. Bapak Camat ngobrol dengan saya beberapa waktu yang lalu, Pak Ustadz, abdi mah dah hoyong nanaon cenah. Nang nu penting mah masyarakatnya ingin kelihatan bahwa dia betul-betul dekat dengan Tuhannya, begitu kan? Itu yang paling pokok. Kenapa? Jadilah manusia yang robbani, yang betul-betul dia itu dekat dengan Tuhan, dekat dengan Allah. Naon margina Bapak Ibu, sabab ayeuna teh keur usum jelema teh percaya ka pangeran. Nebikeun kaya budak ngabacok indungna, dugikeun kaya murang kali ngageleng indungna, pedah teu dibere kuota. Sampai nanti bapak-bapak, ibu-ibu, ada orang yang dia itu karena kekayaannya luar biasa, dia menganggap bahwa ternyata saya melakukan atau saya kaya ataupun tidak diberikan oleh Tuhan, tapi ini hasil otak dan tenaga saya. Nah, ini ibu-ibu, bapak-bapak yang harus kita netralisir pikiran-pikiran seperti ini. Mudah-mudahan tanah ini menjadi berkah dan semua yang hadir di sini usah didoakan cinggar teh milik. Amin. Anu tadi teh acan kapasihan, mudah-mudahan dipasihan ku carogena. Ya. Hari Ustad mah insyaallah Bu. Pak Camat ngahaja, Ustad mah teh dibere engke we dipengker. Ya. Itulah yang pertama. Kemudian yang kedua, ini yang kedua dulu ya, insyaallah. Ibu yang kedua, bapak yang kedua, manusia yang akan nyambung hatena nepikeun ka poe kiamah di mana cili doakeun hade. Jadi lamun aya saroge, Bu, lamun aya istri dikandungkeun ku carogena eta teh dua doa teh, hiji aya nu alhamdulillah, dua aya anu ilahi. Tergantung nanti posisinya di mana. Begitu ditanya, Ibu, naha alhamdulillah dikandungkeun ku caroge lain innalillahi. Pak Ustaz abdi teh cenah rudet jeung salaki teh. 35 tahun abdi sok jadi sirah wae cenah. Ayeuna alhamdulillah salaki abdi maot tinggal saplon cenah ieu. Jangar teh leungit cenah harita keneh. Jadi begitu diumumkan innalillahi teh abdi teh cenah jol ical migren teh. Artinya Pak, tidak setiap orang kena musibah itu juga dia melakukan atau mengeluarkan doa-doa yang baik. Tidak ada doa innalillahi. Ada yang kena musibah justru dia keluar doa alhamdulillah. Cobian kira Bu, lamun aya bangsat katewak, da sadayana maot, da kabehanana lagi nyembatkeun lagi alhamdulillah. Alhamdulillah si eta maot cenah. Teu kaur cenah hayam teh nogan. Aya si eta mah cenah begitu ngantunkeun da sadayana tahmid alhamdulillah ya Allah, hayam ge ayeuna mah cenah aranakan. Artinya apa? Kehadiran dirinya tidak diterima. Tetapi bagi orang yang kehadirannya diterima, begitu dia dipanggil oleh Allah, semua orang mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Saya ditanya, Ustaz, di mana dzikir anu loba sok kaluar tina mulut seseorang? Ibu bapak ameng ka pasar geura. Dzikir panglobana daripada di jero imah. Di pasar mana haruskan ari ayeuna nauk sabaraha? Ayeuna teh 40 genep. Astagfirullah. Taroskeun di daging hayam sabaraha ayeuna 58. Innalillahi.
Bapak ari anak kolor sabaraha kolor, tah kolor mah cenah merosot ke bawah. Sabaraha kolor, tah kolor mah cenah 1003. Alhamdulillah musim guring diparhatokeun mudah dikira lo pakainya di pasar atuh. Ya, makanya kalau orang Bapak Ibu ingin mengetahui di mana orang itu, kita saling doakan yang terbaik. Ya, da usah ge Bu, lamun Bapak lamun ninggal pangaosan bring tadi di jalan kene, ibu-ibu aya nu mapah ti baleena ka dieu katinggal di musim kuring, aya nu kana sepeda, aya nu kana motor, sok didoakeun we ya Allah mudah-mudahan cing panjang iswa ya. Ya. Engke teh karaos teh siga nu teu didoakeun ku ustad, padahal ustad mah ngadoakeun. Kan ibu-ibu we bapak-bapak nu paradit tarang ngodakeun ustadnya. Ya, insya Allah saya juga yakin. Karena apa? Karena kita berbagi energi yang terbaik. Yang ketiga, ini prolog dulu dari saya ya, prolog dulu. Yang ketiga, Allah akan mempertemukan manusia itu satu energi. Da upami teu nyambung sareng pacamatna mah moal kadarieu moal. Ya, ibu dionang ku presiden gitu. Saya hari ini seharusnya ya saya ataupun menghadapi presiden sekarang hari ini. Tapi saya tolak karena Pak Camat Pamungpet mengundang saya. Nah, Ustaz kesumping ke presiden, datang ngulang presiden. Nah, tujuan ini balik tengulang, nah ngulang, weh. Atau padahal Ustaz itu dia presiden, ali mah cenah camat, nah ditos kumaha. Da sim geuning lamun diulang ku Pak RT bakal sumping, lamun Pak Camat teu ngulang, pada naon bae sumping kadenya. Makanya saya lebih mementingkan ke sini karena beliau tidak mengundang saya. Ya. Jadi kenapa? Satu frekuensi, satu energi. Sok coba ibu jeung caroge jeung budak teu frekuensi darudet. Rudet pangajian ge rudet teu frekuensi mah. Ya saha nu ngisina ustad ieu teu frekuensi jeung abdi moal datang tuh. Ya, tapi begitu satu frekuensi, begitu satu energi, semua akan hadir. Dan ibu bapak dihadiri oleh kades masing-masing yang hadir di tempat ini untuk menunjukkan mereka pun mendorong kita untuk datang ke tempat ini. Jadi kita berikan outdoors semua untuk aparat yang ada di kecamatan atau Pamungpet semuanya. Mudah-mudahan panjang usia dan mudah-mudahan mereka pun Allah digampilkeun rezekina. Keempat, yang terakhir. Ini terakhir prolog. Kalau mah atuh namanya asuh. Ustaz atuh da diulang we ngaji sakedeung. Ya. Yang keempat, tadi udah ya satu frekuensi, satu doa, satu frekuensi. Kemudian yang keempat adalah apa? Manusia itu harus satu pola pikir. Satu pola pikir. Apa yang dipolakan ataupun yang dipolakan oleh pemerintah, kita ikuti selama itu satu pola dengan kita. Dan mual ayah bu, punten pamimpin anu hayang ngajerumuskeun mual ayah. Nggak ada, kecuali dia itu betul-betul sedang zalim kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, zalim kepada rakyatnya. Tidak ada yang semua seperti itu. Makanya begini atau begitu kita samakan semua ini, maka ibu bapak akan hadir dalam satu komunitas yang nanti komunitas inilah yang akan diangkat yarfa'illahil ladina, oleh Allah akan diangkat orang itu darajatna teh naik. Entong loba neangan kahanap hirup mah kudu loba neangan kaluhur. Ya teh jangan minta nanti loba non waktu teh saep neangan anu di luhureun taneuh ayeuna teh pan artos teh dina taneuh eta teh kan di zamanna teh dina naon dina kulit naon kulit tangkal si kulit tangkal dina naon jadi dina taneuh tuh jadi jalmi nu neangan wae duit teh keur neangan taneuh. Kemudian dia cari untuk beli mobil di luhureun taneuh nya. Ibu bapak dagang mengeun toko luhureun taneuh. Makanya ada sebuah ayat Quran, semua orang yang dia selalu fokus di atas tanah, maka hidupnya akan terus dia itu apa? Nyungsep kana taneuh. Tapi apabila dia itu hidupnya ke atas ke langit, maka dia akan semakin melangit dan hidupnya akan semakin jaya di udara. Kenapa? Karena dia duka luhur terus. Kumaha Ustaz ngimbangina? Sok ibu bapak neangan dunya barengan, tapi ulah poho hiji ka Allah, dua ulah poho ka mana? Ulah poho kana doa. Eta ayeuna teh seueur jalmi nu kitu. Makanya banyak selebritis yang sekarang lagi slow living, mencari ketenangan hidup dan mereka ingin melepaskan beban hidup mereka. Anu angkat ka Ciwidey, anu angkat ka Pangalengan, anu angkat ka Lembang, milarian slow living. Atau membebani ataupun melepaskan beban hidup. Aya nu ka Pangandaran tinggal ibunya bade naraon ieu cenah bade ngabebaskeun pikiran, hoyong tenang, balik ti ditu teh rarudet.
Malahan ngabri ke Pangandaran di ditu teh lain healing ngadon rungsing. Pasea jeung salakina parebut asin. Ongkoh piknik teh ngarah naon ngarah bahagia. Ari di ditu ngadon pasea jeung salakina. Ibu ka kebon binatang parebut jeung salakina anu pamajikan hayang ningali monyet, salakina hayang ningali orai kira. Di ditu teh pasea orai heula, monyet heula, orai heula. Cek pamajikan, "Jung, monyet ka ditu." Kitu. Nah, cinta itu piknik teh ngadon rugulan teh, ngadon rungsing kieu nya. Ibu-ibu hapen we senam uang isuk-isuk hayang langsing ari awak siga langsung. Ya. Kenapa? Karena da eta pola nu peukeurna mah pola pikirna. Ari senamna mah uang isuk-isuk ngan botrana sapoe 5 kali coba. Matak awak teh hapen we buleut. Tapi wios Bu, tenang naon, Indonesia paling hebat. Kenapa? Indonesia menempati rating ke-7 sedunia, yang dia menempatkan negara yang paling religius, negara yang paling dia itu no problem, tara loba masalah. Itu orang Indonesia nomor 7 sedunia. Alhamdulillah. Saya baru baca dari jurnal kemarin di British Medicine Inggris. Ternyata Indonesia menempati peringkat ke-7 negara paling religius dan orang-orangnya paling cuek sedunia. Jadi urang kalau bapikiran batur mah Bu awas Bu serius hirupna urang mah kieu we karalem we kitu nya lain teh serius urang ge kan urang mah paling kalem sedunia. Moal aya sok ibu ameng ka Swedia, ameng ka Denmark tinggal di ditu moal aya nu ngadaweung sisi walungan iwak teh dipameungpeung nya aya nu hulang-hulang sisi sawah. Malah ya iwati di Indonesia ya. Indonesia mah luar biasa, makanya kita nggak perlu cari kemana-mana. Kenapa? Karena kita sudah difasilitasi oleh Allah semuanya. Kita satu frekuensi, satu energi, satu visi. Mudah-mudahan ini yang harus digambarkan bagi kita semuanya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka hari ini kita akan membahas 4 atau 5 cara, 5 level manusia yang dia akan kelihatan nilai-nilai robaninya kelihatan dalam hidupnya. Nilai robani itu begini Pak, Bu. Jadi hirup nanti Bu yakin diatur ku Allah sakitu. Itu namanya nilai robaninya. Ya. Kenapa? Karena hiji tinggal aya jami nu pangbeungharna Firaun. Nu kadua aya jami nu can pernah gering Firaun. Nu katilu aya jami nu pangpinterna Firaun. Tidak akan ada orang yang lebih dari itu. Main langkung di Firaun. Bu Firaun mah Pak can pernah lihat acan sakitu we. Sampai dina hadisna ge lamun urang milarian jalmi can pernah ka rumah sakit jeung can pernah diobat siapa? Firaun itu. Tapi ternyata kehilangan nilai robaniyahnya. Karena apa? Firaun menganggap dirinya Tuhan dan dia tidak percaya kepada Tuhan. Sampai dirinya menganggap bahwa dirinya adalah Tuhan. Kenapa? Karena kehilangan sifat-sifat yang itu. Matak ibu bapak lamun ku Allah dipasihan rieut salesma baturkeun wios teu naon tarima we bisi siga Firaun. Firaun mah teu rieut acan leres dugikeun ka Firaun mah hayang salesma wae miwarang penggawana cing cenah pangneangeun hayang bersin ngali. Kenapa? Saking dia itu sehat luar biasa. Makanya oleh Allah dikasih kita berbeda supaya apa? Supaya kita ada nilai-nilai robaniyah, nilai-nilai menganggap Tuhan itu ada, gitu kan. Kalau sudah kehilangan nilai ini, maka kita sebetulnya kita tidak tahu umur jelema teh nepikeun ka iraha. Aya anu non Bu, aya nu sepedahan, Pak. Bapak balik ka mana? Ieu senang arah panjang umur. Sepedahan anjeunna teh ka ditu. Tadina ku sepedahan teh panjang umur. Betul Bu, sehat jantung nama. Ngan ternyata tikos hewan. Jadi maotna lain ku jantung, tapi tikos hewan. Ya, aya di anu lari hapeun eta mengarah naon? Ngarasna abdi teh panjang umur, sehat, ari pek teh ternyata Bu, meninggalnya bukan karena apa-apa, tapi ternyata dipacok orai ge larina. Semua juga tidak tahu. Eta menudangin usat teh nini dilekmong. Nini 70 hiji dilekmong. Bade ka mana emak? Bade senam Ustaz senam. Senam emak jangan senam hoyong naon panjang umur Ustaz senam. Atuh tong ngelekmong da geus nini. Da ieu cenah saur pelatihna kedah ngelekmong di legging geura nini. Acolok-acolokan we kitu geura candi. Punten Bu, lamun 17 tahun mah leuheung aya tinggalian. 7 hiji atuh boro-boro aki-aki dong make moal sepeun. Tapi eta teh keugeuh we di papatahan teh. Mana hamni maksakeun ngangge acuk kitu, mun da saur pelatih cenah. Mate hoyong naon? Hoyong panjang umur. Aneh, hoyong panjang umur tapi jauh jeung nu boga umur.
Jangan begitu. Kalau kita ingin panjang umur, dekati yang panjang punya umur. Kalau ingin kita kaya, dekati yang maha kaya. Kalau kita ingin pinter, dekati yang maha memiliki ilmu. Kesalahan manusia sekarang adalah apa? Engkau urang teh hayang ieu tapi jauh tinu masih kenana. Sok ibu, sadaya dah hoyong panjang umurnya. Caketan nu gaduh umur lain jara rauh jeung nu gaduh umurna. Nu gaduh umur teh saha Allah. Da Allah mah lamun tos miwarang jami pikeun dicabut rohna, malaikat moal tiasa nolak. Kenapa? Yakhshawna rabbahum wa yakhafuna wa yaqaluna ma yu'marun. Cek Allah teh, malaikat cabut ibu itu. Ya Allah entong wakasna ibu eta masuk ka pangajian. Itu we sentul kana ibu nu belah ditu we tasna. Lu eta mah sok acol-acolkan wae. Ah teu bisa, sur Allah teh wayang ada Allah hoyong nyebut nu itu, Bu. Teu bisa dialihkeun. Kenapa? Karena malaikat kalau sudah disuruh oleh Allah untuk mencabut nyawa seseorang, mereka yakhshawna rabbahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Itu kita tidak tahu. Aya jami ibu keur lain keur nanaon? Keur naon? Keur olahraga, keur sehat, tapi ternyata apa? Kata Allah, cabut nu itu. Bikeun rezeki ku Allah nu eta. Tidak bisa menolak. Karena apa? Sudah ada garisnya. Pak itu cenah padanya cabut teh geus diriwit kitu masananya di karunya sagala didinya. Cek Allah teh ulah waka cing lila hirupna. Ya Allah urang cabut karunya sia tingali. Nepikeun ka budak teh ngadoakeun, ya Allah sailaaha pun bapa ngauntun seneng karunya abdi mah cenah. Padahal main teh kesel ngurus eta teh. Api-api ngadoana teh kawatos cenah ka pun bapa. Lain kesel ngurus cek Allah teh. Tinimang bapa ieu nu ripuh dicabut cek Allah. Cabutan budak-budakna. Beak budak-budak nggak dicabutan. Bapak nama ayah keneh we. Naon margina tidak tahu bagaimana hidup kita. Ada 5 langkah yang harus kita lakukan. Mudah-mudahan ini menjadi ibrah bagi kita semuanya. Siapa Ustaz? Orang-orang yang dia robbani, orang-orang yang dia merasa diatur oleh Tuhannya. Yang pertama adalah faqihun, orang yang dia memahami agama dengan baik. Tinggal we. Man yuridillah yufaqihu fiddin. Siapa yang ingin dilihat oleh Allah, diperlihatkan kehidupannya mudah, tingali we mempelajari ilmu agamana. Kalau ilmu agamanya tidak baik, maka orang ini akan kelihatan bahwa orang ini pasti bakal jauh di robbaninya. Ngukurna sakitu we Pak. Punya. Punten Bu, tong jero-jero teuing masalah agama mah. Urang wae tingali aya jami muslim tapi teu apa takbir-takbir acan. Sakitu ge untuk sakitu ge geus bisa ditebak jelema ieu. Ya. Manya ya sholat jenazah geura make ruku. Di imaman kemarin teh da pejabat anjeunna teh nya begitu sholat jenazah apa teh make ruku geura. Jeung make sujud teh kumaha nya ngaharulang atuh jamaah ditu kan. Begitu beres teh, Bapak cenah punten ade tadi ruku naon? Nya cenah ruku sholat. Nah pagi mah sholat jenazah. Nah kumaha kitu? Da sholat jenazah mah teh aya rukuan. Oh gitu. Ari Bapak sok sholat jenazah teh kerek ayeuna. Coba bagaimana? Ini gimana orang begitu padahal dia prestasinya hebat luar biasa ngan katingali salah salat wae tingali pika seureun manya aya Fatihah geurang imaman Al-Fatihah teh 7 salah 8 nya pan 7 ayat Al-Fatihah teh salahna ge 8 artinya apa lihat aja kata Allah man yuridillah khairan yuqaffiru fiddin kalau Allah ingin melihat orang itu baik dan dia itu dekat dengan Tuhan lihatlah dia memahami agama. Ini sebagai sarana ibu bapak datang ka dieu kanggo naon? Sugan we atuh ngahajak kuliah mah hese datangkeun ustad ka dieu. Aya nu magister, aya nu profesor, aya nu doktor, sok da ngahajak kuliah mah kudu aya biayaan. Ieu mah tinggal init ka dieu. Tinggal nagog cing ieu we asal ka kuping we ngaji masa kitu hungkul. Ya. Asal kita mendengar aja. Kenapa? Naon naragog ge adi teu kadenge mah. Marlong ka ustad deh ibu kan namanya naon tugas teu kadenge kitu. Ibu naon bapak tuh dia teh mau cenah abdi mah tok kitu. Ada majamaah tadi di Bandung teh begitu beres pengajian jeung sim kuring jo gabruk ngagabruk. Ustad hebat materina luar biasa ngan hanya kawe naon teu kadenge. Ya. Jadi itu, ya pahamkan dulu Bu. Ini belum yang rumit. Masa orang kalau dia tidak bisa wudu rek kumaha? Asna moal salat naon eueuh cai. Kan kalau dia ngerti agama, pasti dia mengerti bagaimana dia mempelajari agama, tidak bisa atau tidak ketemu air, kan dia apa? Tayamum. Kusabab teu ngarti tungtuna, moal salat da eueuh cai, coba geura Bu. Allah mempermudah belajar agama, pahami agama dengan baik agar apa? Agar hidup kita diatur oleh yang memiliki agama kita.
Eta teh namanya poin-poin anu eta Bu, dan ini banyak sekali. Sampai maaf Bapak Ibu ya, sampai maaf ada orang yang dia itu maaf ya, jangankan untuk melaksanakan ibadah, sampai dia itu berdoa saja salah. Punten Bu, Pak, bojeng-bojeng ieu jeung Allah deukeut ngadoana ge salah. Karena dia tidak pernah memahami agama. Kalau dia memahami agama dengan baik, insya Allah dia akan kelihatan. Urang alhamdulillah murang kali dicanak ngawas kanggo naon. Sugan we sakedik-sakedik barudak teh paham agama ti leutik keneh. Engke geus badag mah geus kolot hese, barho, bubar poho. Leung lamun geus bubar poho, can bubar geus poho. Ya. Nah, jadi jangan dianggap enteng ini Bu, Pak. Jujur saya, kenapa? Kalau ibu bapak ingin menjadi orang rabat, perhatikan gitu. Ini belum bab waris, belum bab apa, belum bab-bab yang sangat rumit, tidak rumit sekali. Ini masalah ini saja tidak enteng. Ya, ini tidak enteng. Kumaha lamun istri ustad cenah, lamun istri ayeuna dikantunkeun ku carogena sabaraha masa idahna. Kumaha lamun istri diceraikeun cenah ku carogena sabaraha masa idahna. Kan eta teh kudu ngarti agama teh. Tepuguh-puguh non margina ibu namanya dicaro ge ngantunkeun teh 2 minggu jauh langsung ini asa teh ini asa bebas begitu celeng-celengan tadi itu ka dieu ya lain teu meunang ngan kade bisi aya nu bogoheun ka urang dijaga heula naon sababna karena masa idah perempuan yang ditinggalkan mati 4 bulan 10 hari bukan tidak boleh keluar tetapi tidak boleh menerima pinangan laki-laki bisi aya nu bogoheun kanggo naon usah masa idah eta untuk menunjukkan kalau ibu nanti bapak mengawini perempuan yang ditinggalkan mati oleh suaminya takutnya nanti kalau di luar masa idahnya ada spermatozoa dari suami sebelumnya kalau nanti dia menikah di bawah itu nanti jadi anak si budak jadi teu jelas ieu ka mana bapakna matak antosan heula 4 bulan 10 poe ieu mah jo acang-acangan di paling geuwat kira nyieun status lain ngadoa ke salakina ngadoa nyieun status kira lagi mulai hari ini aku sudah bebas dari suamiku ngadoa langsung atuh puguh jauh murudul atuh aki-aki hungkul ngawarea lalawa aku da nyieun status mah gancang ke heula atuh ke deui ulah kajol dikitukeun bukan tidak boleh ini persoalannya apa kenapa Ustaz harus begitu nyambung Paqihu fiddin. Kalau orang sudah paqih di dalam agama, saya kira nanti akan Allah kasih bimbingan bagi orang itu. Nah, usah dicerema 3 kali head sami Bu. Nu itu mah aya recovery kejiwaannya 4 bulan 10 hari. Kalau yang ini 3 kali head. Kenapa 3 kali head? Karena perempuan kalau sudah 3 kali head, sisa-sisa spermatozoa dari laki-laki sebelumnya itu sudah hilang di rahimnya. Engke di mana aya caroge nu enggal kemudian nikah, maka dia selamat. Tah eta ngarti agama teh kamu kitu. Bisi gaduh masalah. Dulu Rasulullah punya seorang ataupun punya anak, dia mengadopsi anaknya, lalu kemudian diadopsi anaknya, ada bahkan dia dinikahkan dengan Zainab. Dia punya anak angkat laki-laki Bu, ya Zaid ini namanya. Kemudian dia dinikahkan dengan Zainab, lalu kemudian ada aturan, kemudian Zaid yang dikuput ku Rasul bercerai dengan Zainab. Tak agama teh tinggalnya. Tak paham agama teh. Dia menikahi Zainab, cerai Bu. Dan Zaid ini kan anak angkat Rasul. Beliau diangkat oleh Rasulullah, menikah dengan Zainab, lalu dia bercerai dengan istrinya. Dan ternyata di luar dugaan Allah menyuruh untuk menikahi Zainab, bekas dari Zaid bin Sabit, dan dia bekas dari Zaid, dari sahabat ataupun dari anak angkatnya. Kenapa bisa begitu? Karena Allah ingin menunjukkan anak angkat itu bukan dari rahimnya, berarti secara hukum halal dikawin oleh bapak angkat. Tuh eta agama teh lagi urang mah naon ribet lamun teu ngarti nu kitu. Cobi anjeunna ngadopsi urang kali dinikahkeun ka istri cerai jeung istri nu ieu bapana kumaha nikah ka dieu tah Rasul teh Zainab teh bojo Rasul eta teh Bu tapi eta teh tilas putra angkatna. Nah Ustaz kenging da putra angkatna mah sanes ahli waris nya. Maka putra angkat mah teu kengeng mere waris, tapi begitu atau dia boleh dikasih apa? Kalau tidak hadiah dia dikasih apa? Wasiat, lebih dari waris tidak ada. Naon sababna? Lamun teu ngartos agama moal tiasa begitu. Mecah dan makanya kita harus paqih, harus terus belajar agama karena banyak kasus-kasus yang berkaitan dengan agama. Kartos Bu.
Oh, hiji sakitu. Sok tinggal Bu. Kalau kita berhubungan suami istri, kemudian doana naon? Tuh, tinggali budak-budak loba teh hafal doanya. Sakitu renei mun urang kali sabariji genep Ibu. Doana apa teh? Aya doaan gitu Ustaz. Aya. Apaan pada ngadaman murang kali teh aya heula doana bismillahi Allahumma janibi syaiton wa janibi syaiton ma rojaktana. Da abdi cenah tara make doa atuh pangihan satu budak teh cenah murang kali teh lalingas gitu. Buat teuing tara make doa. Ah abdi mah bujeng-bujeng ngadoa. Ustaz cenah da teu apal doana ge. Tah eta agama teh. Ari ku pangajian mah ngiring agama diajar agama. Ngartos ningali bade hubungan wae aya doana. Sampai kata Rasul kalau Anda ingin mengulang berwudu kembali. Ustaz ari eta wudu naon pan wudu makanya sholat sanes wudu didinya mah supaya Anda kemudian bersih, bukan untuk memberikan bahwa dia boleh sholat, tetapi apa, wudu hanya sekedar untuk memberikan fresh seger deui, wudu deui, ulangi lagi, wudu lagi, begitu kan Nabi ngajarin ka urang eta ge lamun ngulang, lamun teu ngulang mah sare we ya yang mengulang kan begitu. Paham Bu ya Pak? Diajarkan yang begitu hiji deui sok ngarah gampil we kudu loba contoh ngaji mah. Lamun geus dicontohan teu kahartikeun berarti barel. Ya, insyaallah di dieu mah da ahli pengajian. Kenapa Bu? Kemudian tinggal ku ibu ku bapak aja. Orang begitu dia apa? Begitu salat teu kenging kieu, teu kenging dikieukeun, teu kenging. Salat mah kudu kapayu. Ieu da kudu ka dieu takbirna. Allahu akbar. Nah, anu salat usad kieu diputar kieu kumaha ieu teh palasna Rasul teh sarua. Nah atunya Rasulna hiji geura aya nu salat kieu. Kenapa orang mesti salat begini? Ada sebuah penelitian. Di sini terjadi kelenjar getah bening aktif ketika orang salat begini. Dan orang begitu-begitu tidak boleh begini, tidak boleh begini, tapi dia harus begini. Untuk apa? Mengaktifkan syaraf-syaraf di otak dia. Ternyata untuk takbir saja oleh Allah sudah atur otak kita. Sok punten Pak Ibu, bilih milarian, bilih kantos ninggal anu salat teh kieu. Kade eta teh teu enteng, lain kieuan hungkul. Daramo ge boga kabehanana ge. Nya, kieuan teh kaitan jeung naon? Bukan saja dengan doanya, bukan dengan cara salatnya, tapi itu kaitan dengan syaraf. Orang yang menggerakkan telunjuk ini tidak bisa doanya lambat kalau telunjuknya gancang. Atahiyatullah wa salawatu maka nuturkeun. Tapi kalau dia lambat atahiyatulillah wa shalawat. Kenapa? Artinya bagi kita yang penting pelajari dulu agamanya. Tidak boleh dulu cenah eta mah persis. Nah, ada loba anu teu persis kieu, malahan mah anu tara salat yo sok kieu. Ya. Biasa aja dulu, pahami dulu. Dan saya melihat ternyata itu dalam sebuah simposium anatomi forensik, ternyata ada yang sholat begini, itu menunjukkan doanya pun kalau dia lambat, dia lambat. Kalau doanya cepat, dia cepat. At-tahiyatulillah wassalawatu watthoibat. Oh, eta teh gitu. Kumaha Ustaz anu kieu ti asyhadu? Ke pelajari ku agama maka parnak sadayana ge. Kumaha Ustaz cenah anu anjeunna teh kieu we. Aya nu salat gitu. Aya deh anu kieu aya salat teh tinggalnya. Kieu we salat teh dina luhureun Pak, dina luhureun ping-ping teh. Kieu geus salat teh. Saya yang paling pokok adalah pelajari dulu. Nanti kalau sudah paham agama, semua akan menyimpulkan sendiri masing-masing. Ku agama bakal kapan nah kene. Nya, da Rasulna ge hiji. Kenging teh umroh ka Tagalega. Lah, kenging ngan umrohan sakitu we. Ya, kusim kuring kabayang Pak, lamun umroh menang ka Tagalaga da sigana moal katahan sakitu we. Tapi cek Allah teh kaditu umroh mah wayahna kudu ka jadi atau kudu ka Masjidil Haram, harus ke Masjid Nabawi, tidak boleh di sini. Makanya dipilih ku Allah. Kenapa? Karena dia harus paham agama. Sampai saya pernah membimbing nipu agama teh prayoginya. Sampai saya pernah membimbing salakina muter tawaf kerek 7 pamajikanana kerek 6. Padahal karetna geus pindah kabehanana. Pan ngangge karet teh 1 2 pamajikanana gerak karetna nya sahiji an salakina geus beak padahal bareng patungtung-tungtun nepikeun ka dor dar hareupeun Masjidil Haram atuh mah da bapak mah tos ieu tos 7 encan sudah kerek 6 yang karetna geus beak da mah aya hiji deui kumaha pan tadi teh patungtung-tungtun Pak Haji coba gerak patungtung-tungtun beda jumlah coba da teu lieur apa mun bapak ibu teu ngarti kumaha mutuskeunana mun bojona keukeuh genep carogena geus 7. Naon sababna? Sabab karet geus pindah kabehanana. Sabab ieu teh duanana fokus kana karet, lain kana tawaf. Lain mikiran tawaf, ieu mikiran karet. Ya.
Kagak, batu kumaha bapak sana. Ayeuna urang ka usan ucu tanyakeun sana. Da urang sieu sin dordar kieu. Batur mah tinggal geus salat di makom Ibrahim urang masih parbut karet ieu kumaha. Akhirnya aku murid, Ustad, ieu cenah abdi jeung pun bojo cenah keukeu we. Abdi mah da setuju. Ieu pun bojo genep keneh cenah. Eta karet hiji deui can pinah. Mereka jeung cek bojona teh bapak tah cenah mun minahkeun karet duanya dina putaran kagenep cenah. Jadi we geus beak lain mama mun sigana teh dipinahkeun hiji tutupkeun kan kitu. Oh, dar teh Pak tah teungannya agama teh kitu leres. Ustad ka dieu cenah abdi kedah kumaha? Sok ibu bapak. Bade kumaha bade disimpulkeun. Rek dicanak genep rek dicanak 7. Ah ulang tah. Da kudu diputuskeun. Akhirnya gini. Atos saya urang cokot anu pang kirangna we urang genep we. Salah kira teh kudu nuturkeun bener nya. Tos saya canak we nu genep disikirang kumaha atuh lamun leuwihkeun bae da ijtihad. Akhirnya suaminya mengikuti istrinya yang dia baru 6 putaran. Da saputaran lain ngadoa pasea we. Mikiran karet we. Cek salah kira justru mama atuh cenah tah jadi we nya sahiji jadi bapak cenah jadi 8. Ah lain sabana. Beres mulai ngadoa lobana ngadoa beres. Kumaha Pak Haji beres? Ah beres cenah. Dah teu katingali ngadoa. Mun cenah abdi can beres kan. Sok Bu bade kumaha? Esenya lamun teu ngaya agama mah. Makanya harus pahami agama dengan baik insya Allah. Nah itu nikmat. Terus gitu marahnya saya. Kenapa? Karena orang perlu memahami agama dengan baik agar kita menjadi orang-orang Rabbani. Siapa yang tahu bahwa apabila ada perempuan yang meninggal dunia yang memasukkan ke liang lahatnya harus laki-laki yang dia tidak berhubungan dengan istrinya. Karena jenazah perempuan tidak sembarangan dimasukkan ke liang lahat. Ada aturan dari Rasulnya. Lamun aya hiji istri ngantunkeun eta teh ngalebetkeun kana liang lahat ka kuburan teh kenging pameget saha wae harus yang tidak berhubungan dengan istrinya tadi malam. Urang mah teu uninga sugan teh ngalebetkeun kana liang lahat saha wae teu tiasa. Istri malamun pupus tidak boleh yang berhubungan dengan istrinya. Dia harus betul bersih. Dia tidak berhubungan sebadan dengan istrinya. Dengan siapa? Saha we lamun teu budakna dan anaknya pun kalau dia tidak punya suami atau tidak punya istri, dia tidak boleh kecuali dia harus bersih. Nah Ustaz, da syarati Rasul. Istri malamun pupus anu ngalebetkeun teh kedah saha? Kedah pameget anu teu hubungan jeung bojona tuh. Ari pameget mah bebas saha we nu ngalebetkeun anak. Ari istri mah henteu. Kenapa? Makanya kalau istrinya meninggal dunia, berarti suaminya yang berhak untuk memasukkan ke liang lahatna. Nah, Ustaz ku carogena, pan carogena teu hubungan jeung bojona. Kapan bojona maot? Sumun kan bojona maot. Jadi asupkeun ku salakina. Ya. Semua dia pan nerangkeun eta. Lalu su siapa? Kenging ku Ustad kenging ngan usanna kedah ditaros tadi malam berhubungan dengan istrinya tidak. Kalau tidak, dia boleh memasukkannya. Karena apa? Ini masalahnya jasad seorang perempuan yang harus dimasukkan ke liang lahat. Ari jasad laki mah teu aya masalah. Teu aya masalah. Tah eta ukuranana. Makanya dulu Abu Darda dia yang ngacung. Kenapa? Saya ya Rasulullah. Turun Abu Darda. Tiap istri nu ngantunkeun zaman Rasul, Abu Darda nu kahandap. Kenapa Abu Darda? Karena Abu Darda dia tidak pernah menyentuh istrinya. Beliau sahabat Nabi, ahli ibadah tapi bojona can pernah dicabak ku Abu Darda. Sampai istrinya mengadu kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, suami saya ahli ibadah tapi saya tidak pernah disentuh oleh suami saya." Makanya Abu Darda mah ngalebetkeun mayit wae ibu-ibu atau napi perempuan ke dalam liang lahat. Nah, sebab agama kitu ngaturna gitu. Para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, nah habat kudu pameget cenah anu teu hubungan jeung bojona?" Karena berhubungan dengan istrinya, itu pahalanya 1 kirot. 1 kirot itu seperti pijabalil Uhud, seperti gunung Uhud. Sakali hubungan jeung bojona sarua jeung ngasupkeun mayit kana liang lahat. Pahalana teh atak sursi buri cok daripada neangan mayit. Ya. Terus mending jeung bojona, enggak poe geus sok sakirot da labora, da ka surga molongkong atuh. Ya, alhamdulillah nah tara katingali salat tapi ka surga cenah eta. Da jeung bojona ngapeuting. Sakirot atuh kudu we ngahulut. Nuhun Pak. Punten ieu mah ka bapak-bapak ieu mah. Ulah bikin kamu bajir pamajikan teh ku batur ulah ku sorangan diantep. Ya. Sami ibu ge, ulah dugikeun ka caroge teh mubazir. Batur ulah ku sorangan teu.
Matak sok lamun sakirana teu ku urang sedekahkeun. Sumun amanah di salakina gitu. Amanah cenah loba sedekah begitu. Paham agama begitu. Beres sakitu. Sok hiji eta heula ya. Kita seueur bu terangkeun teh nya. Ieu teh terangkeun teh seueur. Engke kieu ya hiji deui ya nya. Usah sinapun anak teh cenah naon. Tah dina ina teh sok hese rezekina. Pun anak teh cenah usaha naon wae teh teu maju wae. Kade sepuhna beresan salat naon? Beresan salat subuh. Sabab lamun budak bu usaha teu jalan wae eta teh aya nu salah di kolotna salat subuhna teu bener. Naon sababna? Sabab 5 kali salat teh nangtukeun pangaruh ka murang kali. Salat lohor ka dieu, salat asar ka dieu, salat isya maghrib ka dieu, salat isya ka dieu. Tinggal we budak mah abdi pun anak ustadna belet wae bereskeun salat maghribna. Abdi ustad salat ieu pun anak teh riwit bereskeun salat asarna. Kenapa? Karena semua salat yang dilakukan oleh orang tua akan pengaruh terhadap anak. Dan itu sudah dikatakan oleh Umar bin Khattab. Hadirin yang dimuliakan Allah. Yang kedua, seorang robbaniyun selain faqih memahami agama, makanya Ustadz doakan ada kesempatan selalu untuk talabul ilmu. Yang kedua adalah alimun, dia memiliki ilmu pengetahuan. Knowledge, dia memiliki knowledge yang hebat. Punten Bu, Ibu, Bapak teka tinggal kuliah, keun bae, nu penting mah alim we. Daripada akhirnya gelarna ngaberebet, tapi sehingga nu bodoh. Ya, teu aya gelaran tapi katingali. Da jalmi mah katawis di dia keneh tina pamanteunna. Ieu jalma eusian otakna jeung kosong. Gampang. Kenapa? Bisa diukur, Bu. Katingal ibu-ibu geranya lamun ngobrol jeung urang ieu jelema ayaan jeung teu. Bapak-bapak lamun ngobrol jeung urang, ieu mah cenah. Bahasana teh kieu, ieu mah jero otakna ge kosong. Naon margina? Orang yang robbani, dia akan selalu ada kesempatan untuk menambah pengetahuan yang baru. Itu seperti itu. Alhamdulillah ya, saya baru kemarin ada seminar dari Malaysia. Ada seorang profesor. Penyebab anak ternyata yang sering marah dan temperamen diakibatkan ternyata ada penemuan baru dari makan nasi magic jar. Ilmu baru. Magic oil. Bukan tidak boleh, tetapi tidak boleh hangat. Anak harus makannya dari nasi yang magic gum. Itu harus dingin dulu. Kenapa? Kalau tidak dingin dulu, itulah yang menyebabkan anak akan temperamen. Nah, jadi tekenging haneut kedah dingin heula dihidang gitu. Dan tidak boleh anak makan dari nasi yang dia lebih dari 6 jam kalau ada di magic dome. Kalau nanti ibu subuh ataupun pagi atau sore kemudian kita colokin, malam dimakan ataupun siang kemudian pagi dimakan oleh kita, itu sudah tidak boleh. Kenapa? Ternyata ada unsur untuk menambah temperamen naik, itu diantaranya nasi dari yang dicolokkan. Itu pun apabila dia hangat. Jadi tekenging hangat kudu tiis. Nah, tuang keur murang kali mah. Tekenging hangat, tekenging panas. Da budak ayeuna tinggal lamun dihoyong tuang pan kudu langsung tak hangat-hangat dituang, padahal itu enggak boleh itu penelitiannya. Saya baru tahu ternyata. Saya juga baru tahu ilmunya. Oh gitu. Kenapa Prof bisa begitu? Karena nasi apabila dia hangat dan panas itu masih mengandung karbohidrat yang tinggi dan unsur gulanya tinggi. Itulah yang menyebabkan anak naik emosi. Gulana leuwih teuing. Matak di kampung kurma dikepel, dikieu nya. Matak tara aya nu sentak-sentak ka kolotan. Da tuang lagi dikepel, tara make uyah, gagarok kesan gade. Alhamdulillah ya. Itu eta teh. Saya baru tahu, Bu. Tinggal dihidangnya. Terus dihidang teh diantep diakel. Dulu saya masih ingat kalau ibu-ibu kaseran eta teh sangu teh disesakeun dituang ku budak tara gede amek, baru tahu nasi yang dingin bagi anak itu bagus, begitu aja. Tapi nasi yang panas dan dia hangat itu tidak bagus bagi anak. Hartos ilmu pengetahuan begitu teh nya namahan deui tuh nya kamari tos diterangkeun tarigu cenah gula namahan deui sangu nu dina magic jom magic kok ya mata sakabeung masih kuring lah di sok hoyong teh udah boboko gitu kan ya nah gitu eta teh tos rindu nu ka itu ya nah boboko diake eta teh si cai tajen teh dikaluarkeun peres eta teh tiras ngisikan teh nangge gula merah dilebetkeun ka murang kali si anak jadi bagus nanti otaknya ya gitu karihan
anu diisikan aya ras engke digodogeun engke di anu dina karihanana dicanak di kitu ngangge uyah sakedik rabu eta teh murang kali teh saya otak. Mata lamun salaki hiperaktif teh bare teh kayaknya di pasihan sanggup kitu kedah diis ku ibu dikieu-kieu heula we tah. Ya, begitu. Enggak ada ilmu Pak enggak tuh. Kada bios budak ilmu pengetahuan mati mana we. Urang janten terang ya. Tuh sakitu. Tuh ilmu teh. Ilmu mati mana we. Sok tinggal. Saya juga baru tahu. Lihat Bu, ini. Apapun penyakit kita tergantung nah dina mastaka, nah dina awak, dina sampean. Eta teh kumaha tatangkalan. Karena setiap pohon, tidak setiap pohon akar itu jadi obat. Contoh, lamun ibu ngagodog akar-akaran, moal tiasa ngalandongan mastaka. Sabab akar mah keur sampean. Tuh, jadi tahu ilmuna. Godog akar ieu, godog akar ieu, godog akar ieu. Kanggo naon cenah nyeri tur moal. Naon sababna akar-akaran mah kanggo panah kanggo sampean. Tapi lamun dang-daunan kanggo ieu, buah kanggo otak. Engke lamun ka dieu batang. Tuh eta teh ti mana? Ti profesor teh ilmuna. Sok Ibu, ieu senang ngagodog daun ieu. Nah, heula panyakitna naon? Daun salam, daun naon wae lamun digodog keur sampean moal tiasa. Sabab sampean mah kedah ngangge akar-akaran. Gitu. Tapi lamun daun kanggo naon? Lamun teu ieu salira. Makanya gitu Bu. Makanya engke aya buah. Setiap buah itu bisa memperbaiki tubuh kita dan itu sudah diterangkan oleh para ahli. Alim. Diajar. Tambihan ngarah urang engke ku batur teu diginakeun. Punten. Jalmi beunghar mah di mana miskin bakal diantep ku batur. Jalmi miskin mah nya kita bukan naon gaduh ilmu bakal dihargaan sakitu. Ya, nu beunghar mah dihargaan di mana gaduh harta. Geus miskin mah pada ngantep. Jalmi miskin mah nya ge bu boga atau miskin tapi boga ilmu mah dihargaan. Dihargaan. Hartosnya sakitu. Dua heula we lah ieu tos moncorong ka dieu Allah. Ieu mah asli. Asli ieu mah. Dan mohon nomor 2, 5 sadayana kedah tamat ya we. Ya, 2 heula we. Hiji, ibu faqihun. Pelajari ilmu agama dengan baik karena banyak masalah berkaitan dengan agama. Yang kedua adalah apa? Alimun. Terus aya ilmu anyar. Aya ilmu anyar. So, hiji deui, lamun hoyong babari apal Quran, ibu macana bapak jaharkeun. Sabab lamun dijaharkeun babari apal, tapi lamun disirkeun eta babari paham kana hate. Mata jalma anu tara nyarios biasana hatena sok beda. Tapi lamun jalmi sok wak tak biasana otakna sok rada cenghar. Eta teh sami dipraktekeun teh kitu. Mata salat mah 2 aya jahar aya sir. Kanggo jahar kanggo naon? Apalan, kanggo sir kanggo naon? Ta eta ngarebutkeun dina hate urang. Ternyata Allah sudah kasih spektrum yang bagus bagi kehidupan kita. Itulah Bapak-bapak, Ibu-ibu. Jadi 2 poin inilah dulu dari saya untuk menggambarkan manusia akan menjadi robbani apabila yang pertama faqihun, yang kedua alimun. Ya, insya Allah nanti bisa disambung kembali. Bapak Camat, Bapak Kapolsek, alhamdulillah semua yang sudah hadir. Ustadz memberikan support yang sangat bagus karena negara ataupun di antara kecamatan akan dilihat mana yang lebih religius, maka itu akan berkah. Itu akan diturunkan kemudahan oleh Allah. Tapi kalau religiusnya dicabut, orang-orangnya kemudian dia akan bermasalah, maka bakal loba masalah yang dilungsurkeun ku Allah. Kurang mah bakal loba anu dibereskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Saya kira itu Bapak Ibu ya. Saya bukan tidak mau panjang. Itu senada koning gitu. Mun kararoning gitu ya. Tapi insyaallah Ustaz doakan sehat walafiat. Hidup kita berkah, anak-anaknya soleh dan soleha. Terima kasih atas semuanya. Jazakumullahu khairan katsira. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qauli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.